Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana, tepang deui sareng pengajaran bahasa Sunda kelas 12. Dina danget ieu, urang bakal diajar ngeunaan bahasan tradisi Sunda bagian kedua, neraskeun materi minggon kamari. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang kawitan wae pengajaran dinten ayeuna. Dina nulis bahasan, tangtos wae urang kudu merhatikeun struktur atanapi bagian-bagian anu kedah aya dina bahasan. Struktur bahasan kabagi jadi tilu, anu kahiji bubuka, kadua eusi, katilu panutup. Umumna, dina bubuka sok midangkeun hal-hal anu umum atawa pangantir tulisan. Bisa kunarangkeun gambar, tempat, atawa naon wae anu bade dipedarkeun ku panulis. Dina eusi, umumna midangkeun objek anu dibahas. Di antawisna, wujud jeung wangunan objek, gunana objek, sareng wanda atawa tipena objek. Anu terakhir nyaeta panutup. Biasana, eusina mangrupakeun kacindekan sareng saran-saran. Dina nulis bahasan, tangtu wae urang kudu merhatikeun unsur anu aya dina eta bahasan. Aya sababaraha hiji anu kedah diperhatoskeun. Di antawisna, kahiji diksi. Nyaeta ngandung harti pamilihan kecap, perasa, atawa milih-milih bebanding dina karya sastra. Kunaon urang kudu merhatikeun diksi? Salah sahiji fungsina nyaeta ngamudahkeun anu maca jeung anu nguping hiji bahasan atawa tulisan sejena ngeunaan naon wae anu hayang ditepikeun ku panulis. Kalian teh eta makna atawa tujuan anu hayang ditepikeun teu ambigu atawa teu nimbulkeun kasalahpahaman. Aya beberapa hiji jenis diksi. Di antaranana nyaeta sinonim, antonim, homonim, homofon, jeung sajabana. Kadua, EYD, atanapi ejaan yang disempurnakan. Dina nulis hiji bahasan atawa tulisan sejena, urang kudu make ejaan anu bener. Ulah asal ngagunakeun ejaan. Anu katilu nyaeta undak usup basa. Nyaeta tata krama atawa aturan dina nyarita basa Sunda anu merenah. Dina undak usup basa Sunda, kungsi aya nepi ka 8 ragam basa. Nyaeta genep basa Sunda lemes, 2 basa Sunda loma atawa kasar. Ayeuna urang bakal diajar nyusun infografik. Infografik teh gambaran visual anu ngandung informasi, almu pangaweruh, atawa data ngeunaan hiji perkara anu dipidangkeun make media grafis. Anu kaasup kana media grafis bisa gambar, foto, peta konsep, atawa desain visual sejena. Infografik biasana sok ditempelkeun di tembok-tembok puskesmas atawa rumah sakit, di kantor-kantor dinas, di koran atawa majalah, atawa sok aya oge anu dipasang di mading sakola. Pokona mah dipidangkeun atawa ditempel di ruang-ruang publik. Tujuanna nyaeta nepikeun hal-hal anu rumit atawa kompleks kalawan basajan jeung pikaresepeun. Sareng nepikeun informasi kalawan efektif ngaliwatan gambar atawa data anu ringkes. Pikeun yen hiji infografik tradisi Sunda, aya lengkah-lengkah anu kudu diperhatikeun. Nyaeta hiji tangtukeun tema. Tangtukeun hiji tradisi Sunda anu ku urang bakal dijieun infografikna. Bisa anu aya di lingkungan urang, bisa oge anu aya di tempat sejena. Kadua, tangtukeun tujuan. Infografik nu bakal dijieun ku urang kudu boga tujuan hayang ngawanohkeun eta tradisi ka masyarakat atawa ka jalma rea. Katilu, ngumpulkeun bahan. Bisa mangrupa data, informasi, atawa pedaran anu aya patalina jeung tradisi Sunda anu ku urang dipilih. Tuluy, tayangan gambar, foto, ilustrasi, gambar kartun, atawa ikon-ikon anu aya patalina oge jeung eta tradisi. Kaopat, nyieun peta konsep. Tah, lamun bahan anu ku urang dibutuhkeun tos aya, tuluy jieun peta konsepna. Pilih informasi naon bae anu bakal dipidangkeun dina infografik. Contohna, di mana ayana, iraha dilaksanakeuna, kumaha prak-prakna, naon bae alatna, jeung sajabana. Anu terakhir nyaeta nyusun infografik. Bisa dijieun secara manual dina karton, HVS, atawa bisa oge didesain make komputer. Dina nyusun infografik, pilih data anu penting nahungkul. Dina infografik mah kudu singgeut
ulah ngayayai. Oge, urang dituntut kudu kreatif. Sangkan eta infografik teh narik pikeun dibaca ku sejen. Boh, ditilik tina warnana, komposisi gambarna, atawa desain tata letakna. Nah, ieu salah sahiji contoh infografik. Temana ngeunaan kaulinan barudak, nyaeta sapindrong atawa lompat tali. Salah sahiji tujuan tina infografik ieu nyaeta ngawanakeun eta tradisi ke masyarakat atawa ke jalma rea. Gambar anu dipilihna oge sesuai jeung temana. Ditilik tina warnana, komposisi gambarna, jeung tata letakna ge alus, sangkan urang nu ningali tertarik bacana. Kitu oge contoh anu kadua. Tina tema, tujuan, jeung tampilanana alus. Informasi nu dipedarkeun oge bisa katangkep ku urang anu maca. Sabab data anu dipedarkeunna ngan anu pentingna hungkul. Teu kudu maca panjang, urang geus ngarti naon tujuanna, naon maksudna. Nah, rupina, mung sakitu pangajaran dina danget ieu, insyaallah aya mangpaatna kangge urang sadayana. Hapunten samudaya kalepatan, hatur nuhun, wassalamualaikum.